Goyang iraha aing nyanyina atuh. Kabina-bina teuing. Naon aing maneh make jeung makan sagala atuh. Kudu adil si itu nyanyi. Pan urang sekali ewang nyanyi. Ige adil mah nyekel calung eta. Kapan hayang nyanyi? Hayang nyanyi? Heeh. Mana si itu tuh? Tapi beda alasan atuh. Waktu urang nyanyi ayeuna mah ari hayang nyanyi mah sok. Sok. Sok nyanyi naon kira-kira sok. Bebas. Nyanyi naon? Sok atuh nyanyi maneh. Nyanyi naon? Lagu di lupa budak leutik, lagu budak leutik we lah. Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, ha, lalu ditangkap. Geus aneh atuh ah. Asup teh lagu barat. Eta lagu barat. Tapi teh kabangetan beungeut ieu mah lagu barat. Tuh ada atuh lagu mah cucungi ka kieu. Tapi eta versi budak leutik. Oh. Aya ibu-ibu. Aya budak ngora. Lagu cicak-cicak di dinding versi Malaysia. Oh, kita mau bari. Ini seorang-seorang coba di belah di heula. Uing juri, uing juri. Versi Malaysia mana versi Malaysia? Versi Malaysia. Tuh. Cik lu tukang. Tuh, biasa nama itu artis semule. Naon semule ya bola, sebelah ka toko mana karek. Aro bola. Sarua maneh dibayar ku Pak RW. Oke panerin pangalus mah. Main jeung mayar. Panerin pangalus mah panggorengna heula. Ayo Bang Yona asa golongan. Aku bisa dipecat ke. Buru. Cantik rek nyaho. Barisan teh di dieu nyanyi. Di dieu nyanyi udah seru wae. Bae, bae sok. Bae bebas. Nu siapa kenangan nu hade. Siap RW? Oh. Lagu naon tadi teh? Cicak-cicak di dinding versi Malayu. Selorok Melayu. Wah, bisa. Malaysia. Heeh. Wah, tuh jagoan eta mah. Heeh. Arep, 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 Kaciri itu ya, ge. Ampun lah. Di tukang ge anger era mendingan di hareup. Mending di hareup. Sok, mereka tinggal. Uing maksakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, gitu. Oh, terlalu. Oh. Cicak-cicak di dinding, diam diam merayap. Alah, kenapa. Datang seekor nyamuk, lalu akhirnya ditangkap. Anjir, bisaan segitu wae. Domba jadi nyamuk. Alah, domba jadi nyamuk. Hayam jadi nyamuk. Oh iya. Terus jadi nyamuk. Lain hayam domba. Lain nyamuk jadi naon teh? Ayo jadi nyamuk. Nyamuk ayo. Nyamuk jadi Usman. Jadi lomba. Lomba gitu lomba. Ulah gitu sih. Jadi lomba. Lain Usman. Lain Usman itu Usman. Iya. Usman. Usman Sule. Lain kita Usman nyawer ya. Cik cik cik. Oh iya. Iya. Nyawer. Tanya tanya. Mangwan, cik mangwan. Cik cik. Cik urang kolotet saeutik pisan teu. Heeh, kolotet. Urang mah da Sunda nya. Kolotet. Tapi Sunda. Kolotet. Tapi masih keneh cicak-cicaknya. Versi versi naon? Versi naon? Pop Sunda. Sunda. Oh Sunda. Cik uing atuh nikah nya. Oh, berarti. Saya teh mah lain koloten deh. Kokoloten. Mana rek naon rek joget? Remi karunya. Oh. Kurang heula nya. Heeh. Cik. Cik. Mimitina Ah, cak-cak itu sih teh. Padahal kan latihan gitu. Tidak cak-cak. Cicak-cicak di dinding as. Diam-diam merayap. Atuh teh joget asa teh. Ada seekor. Diungkap lalu ditangkap. Bisa. Iya, dia jarang aku. Sia culang cileung mana yeun? Dewek. Oh. Culang cileung. Mana sih? Iya pangbungsuna. Sama rumah. Urang si Komang teh ngejarahoan dewek teh artis dah. Percaya. Aduh sok ngalagu naon nih? Ini kawan TV aing. TV sia ruksak. Aing mah. Eh sih kan harus tahu ge. Dia nu keur diteangan ayeuna ning. Pokemon. Oh, Pikachu. Sok erek tes naon? Ibu nyanyi dangdut. Dangdut we urang mah ada beungeutna beungeut dangdut we mah. Oh, paling juga bangsing. Ini kan kamari jumahan eueuh ka masjid urang. Engko penyanyi dangdut. Pada masih mah lain-lain paragi nyanyi dangdut eta mah paragi adan. Mang Dai naon? Sok, Mang Wan tadi bisa. Bisa. Mang Roni tadi bisa. Iya, Cik bisa. hayang nyawa Iput bisa teh. Dewek. Sangarana sangarana. Hah? Ngaranna saha? Iput. Ah, Saha saha? Ah, saha ngaran? Mana mi ngomong naon? Iput. Salah salah uing teu apal cik. Saha ngaran saha ngaran? Pan dewek teh ti baheula ge Iput. Salah Iput. Urang mah ngaran Iput hajan bunuh diri di ge. 2016 geus aya Android ayeuna mah. Aduh ngaran Iput. Makasnya lamun ieu nya kita oh, persilakan Presiden Republik Indonesia Insinyur Haji Iput. Ah, anjir. Gila era viral. Goreng ngaran teh. Udah atuh, aduh. Lain, leuwih was mah lamun lamun pangaosan. Kumaha tah? Kita panggil Oh, kumaha, kumaha. Nah, kita Bapak Ustad Kiai Haji Iput. Mustami bubar kabeh. Aing mending jual imah ngaran Iput. Ngaran ayeuna mah. Aing mah aja kena karuron. Benar eta. Ngaran Iput mah. Eh, sok sok geura nyanyi eh. Sok amun sorangan aing teh sugan teh alus ngaran Iput teh. Wah, kana kumaha? Anu salama ilmu aing teh teh. Bapak aing mau mikir nyan nyan eta nyan ngaran. Oh, Aing ngaran batur mah. Cik sabar. Ngaran ngaran teh Beni Mulyani. Oh, Nya. Liando. Ari Iput, Iput Oladi. Ah. Ah, Iput Oladi. Oladi. Indung dewek jeung bapa dewek anu nyarankeun mah euy. Oh, kan baik. Mau mikir jeung ngaran. Indung dewek teh keur ngaheujeukeun dewek. Nah, itu ah tong enteng-enteng jeung ngaranna ke si Iput. Eh, sebenarnya teh kawan tidak batu euy. Ah, teu nyari. Ah, sih. Dek keur bae da. Dari dari dia mah dek panggorengna. Oh, Eh sok. kejang dewek dangdut. Hei, hei. Oh, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Sok nyanyi sok. Iya. Ya heula kudu mikir Versi heula atuh. Versi naon, versi naon. Versi dangdut. Versi dangdut. Si, lamun tepas aing diteke. Sok. Aing teh atuh. Aing mah emang sok bayar sorangan lain Pek bayar. pek nyanyi, Nyanyi, sok nyanyi. we. Ya ieu na teu naon? Hah? Teu naon? Jual mun bisa. Nah, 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 jadi duit tuh gitu mah tuh. Heeh. Mana api-api nyawer ke dewek ke bisa ade geus teu duit. Heeh. Oh. Dina kunci imah. Oh nya. Iya. Kan urang sok kitu we nyanyi dina kunci imah. Sok. Sang saya aing mah. Kunci gitu apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, saya. Dina kemana mah? Erek nyumbangkan lagu dina versi dangdut. Laguna cicak-cicak di dinding. Ya. Ah, oke. Sok. Kita tampil pun. Yo. Heula atuh poho deui euy. Ah. Eh, asa di dieu. Cicing cicing heula di dieu na saku jeung eta na tek na. Sok bloker bae we kalinya. Eh, Sok koplokeun ieu mah. Bismillahirrahmanirrahim. Sok. Tarik Mang. Ya. Siap. Cicak, cicak di dinding, dia merayap. Asik. Datang seekor nyamuk, Hah? lalu ditangkap. Ha. Aduh, aduh. Ah, 7.000 lumayan deh. Lumayan. Oh, sate. Duit gitu-gitu. Tapi Eh, kena duitna. Boleh sakuat teh keur. Eh. Keur ke. Oh, balikan deui sok di mana nyawe teh ke dewek. Jadi siga loba maneh. Rek jadi apa? Ieu rek jadi apa? Sok, kunaon keur itu nu can kabagian tuh si Sok, teh sok. Pak Kurdi. Hei. Sok. Gampang lamun anu rek nyawer, ibu-ibu bapak-bapak, pami ku artos 20.000 per jiwa. Nah. Pami ku beas 2,5 liter. Meunang. Ku hayam. Hayam hayam. Jakat atuh. Hah, pan urang teh ieu teh sarua kudu di Jakarta. Sok, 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 tong loba ya. Cek, cek, cek. Oh. Dewek. Nyanyi mah. Oh, ya, ya, Sok. Sok. Dina versi dangdut nu tadi. Sok, sok. Sok. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Coba. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Cicak, cicak di dinding. Itu tapi nyawer, tapi nyawer. Nyawer, nyawer, nyawer. Pan Iput mah artis nyanyi we kena. Oh. Mulungan Oh, aya. mah aya bagianana. Nya cuadok. Oh, aya bagianana. Aya. Asukan, nyanyi we. Asukan teh kadewek hungkul, berkukuan. Geus eta mah. Uingan atuh we uing. Mana aya jalan? Urang sumbangkeun teh. Oh, kemana sih teh kemana? Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, Cenah naon? Ari grup ieu mah pami kenging artos saweran eta tara dibagikeun. Tara. Tapi osok disumbangkeun ka yatim piatu. Nya gitu. Setuju lamun disumbangkeun ka yatim piatu? Setuju ibu-ibu? Setuju. Setuju. Kaleresan pun bojo di bumi yatim piatu. Setuju. Setuju. Mana mana hayang? Uing hayang atuh. Lamun kitu podaran heula kitu maneh. Oh, bener. Aing dibikeun. Setuju aya nu kitu mah. Ah, mana emang kitu. Si itu, si itu nyanyi itu. Urang atuh. Ieu mah dangdut, dangdut pop Malaysia geus teh aneh. Maneh naon? Urang mah pasti Jawa. Oh, aya urang Jawa. Pasti Jawa urang. Jawa mah bedanya. Beda. Lamun di Sunda mah A, lamun Jawa O. O. Nah, lamun di Sunda calik di Jawa Colong. Nah, lamun di Sunda baal di Jawa Bool. Parah. Bool ayam gitu. Geus ah uing-uingan atuh ah. Sok, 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 sok. Di versi Jawa nya nya. Versi Jawa. Cik ah. Cicak di dinding. Koroncong ieu. Diam-diam merayap. Asik. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Iya, mah Wis halus wae. Moal kaelehkeun. Moal kaelehkeun. Bisa dijualnya. Keur barudak ngora di dieu anu resep pop rock. Loh. Nah, cicak di dinding versi kuburan band. Pop rock, pop rock jangkong, bro. Popcorn. Popcorn. Oh, bener. Cing tuh bisa ngabedakeun. Cing bisa ngabedakeun mana kelenci, mana mitoha. Oh. Siap. Jauh. Cicak-cicak di dinding versi kuburan band. Iya. Anjir. Nah, Pak RW, Pak RW, Pak RW. Duk, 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 duk. Iya, tangan di atas semuanya. Cicak. Cicak, cicak, cicak. Cicak, cicak di dinding. Iya, iya, iya. Diam, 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 diam. Aduh, gila deh. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Alas ya. Nah, gitu. Kurang. Nah. Hap. Ah. Tinggal Dianyuk gitu ya. Tinggal aku bakal dianyuk gitu. Potong bola. Ayo coba teh uluhan. Hap, gini. Balikan deui sok, balikan deui. Balikan deui. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Alah. Hap. Ah, pas saeutik lah. Pas gitu nya. Keun bae. Kaci deh anyuknya itu lila mah. Kaci. Ah, Mang Wen. Ya. Nyanyi teh nu bener atuh. Heuh, cing nu serius atuh ah. Serius. Serius. Lagu calung urang teh pan menghargai ka para tokoh-tokoh calung nu aya di Cikubang. Nya. Eta. Oh. Anu ayeuna geus eueuh di Punah. mana? Nah, geus punah. Unu nanggap. Ah, unu nanggap maksud teh. Ulah gitu. Tah ayeuna mah nu gaduh hajat. Omah tanggap deui calung. Calung. Calempungan. Kan ulah dibayar. Heeh. Aduh atuh. Bisa gitu. Cik ah, kuing hayang ngetes budak itu kan. Nah, mana sih gula ka urang? Penasaran ya, aduh. Sehingga bisa geureun ku urang tadi. Rada halus we saran cik tadi tadi. Naon? Aduh, aing. Cik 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 cik. Naon? Deketan, deketan sok. Ka dieu. Nah, Oh, ieu mikna. Di dieu mah. Tukerkeun, tukerkeun. Heuh, loba bibit teh nya. Euy, oh, Bibit. Heeh. Oh, sok. Uing rek tes maneh nyo. Sok. Tes naon urang mah segala bisa atuh. Uing pop Sunda anu tadi teh nih. Ah, babari atuh. Cik, lagu naon nu bisa?